نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده ولا رسول بعده أما بعد. Imata ayat keluar dia cek. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pangaruh swanten nuju balideg jantan kada tengah apal balideg mepek cek enak kan ieu tengap bae eta duka pembagi pengaruh mix hari ini jantan rawasin dia mix hari ini mah glowing mix lagi. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dina kesempatan wengi ayeuna alhamdulillah Allah ngalusukeun hujan ka urang sadayana. Mudah-mudahan hujan anu dilungsurkeun ku Allah ka urang nyanak manfaat. Allahumma sayyiban nafi'an. Sanes sabalikna ngalungsurkeun murka kali azab di Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, aya nu kantos nguping santri kalimat unconditional happy. Duh, ini gaya gitu bahasana gaya. Kang Iber gemujeng we. Naon cenah artina teh ibu-ibu? Unconditional happy. Unconditional happy teh artosna teh bahagia yang tidak terbatas. Patarosanana kinten-kinten aya teu jalmi anu bakal ngaraosan bingahna teh tanpa batas. Lamun tanpa batas kira-kira bingah teras teu? Bingah teras. Ari santri bahagia jadi santri di Baitur Rahman? Alhamdulillah. Tanpa batas bahagianya? Atau berbatas? Atau bahkan berbayar? Nalika aya nu kahartos, nu karaos bahagia, tapi ketika ada yang tidak nikmat, tidak nyaman, kemudian hilang kebahagiaannya. Upami ibu-ibu menyandang gelar status sebagai seorang ibu, apakah bahagianya tidak berbatas atau berbatas ibu-ibu? Bahagianya teras-terasan atau kakapungan? Bingahna teh. Salamina kakapungan. Kakapungan, sakapeung, bingah, sakapeung, henteu seueurna. Hiji waktos nalika Rasulullah ditaros ku Siti Aisyah, hadisna tos pada mafhum. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu minal lail hatta tatafattara qadama faqultu lahu lima tasna'u hadha ya Rasulullah wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Qala afala uhibbu an akuna 'abdan syakura. Hiji waktas Aisyah radhiyallahu an tumaros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna naroskeun nalika hiji waktos
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam katawis baru sampai nanti. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam biasa sholat malam hingga telapak kakinya bengkak. Ari santri upami bengkak pedah ku sholat, pedah ku futsal, atau pedah ku jalan-jalan, atau pedah ku sendal, pedah ku sepatu. Tapi ibu-ibu bu, baru jadi sampean cangkel pedah lami ngadeg sholat atau napi seueur jalan-jalan ke pasar baru. Pandi urang mah baru nanti lain ke pedah seueur ibadah. Rasul bengkak kakinya. Nalika ninggal sigap kita kondisina, Aisyah naras ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pun bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, lima tasna'u hadza?" Upami saur urang Cipanas, Cianjur. Nah, orang Cipanasnya. Cek orang Cianjur, Cipanas mah. Lima tasna'u hadza. Nah, make jeung kikian segala rupa tuh, gitu berarti. Gitu kayaknya kumaha? Orang Cipanas kumaha lentongna? Kumaha lentongna? Daukna kumaha? Kasih kayak orang Tasik dengan aya naik turun. Aya orang Tasik dia. Ciamis. Garut. Si kumaha gaya orang Garut menyarita. Kamarana tuh. Kada dia. Kenaon? Nah, kari itu nyarita nate. Naraskeun Aisyah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima tasna'u hadza. Rasul kurang berpikiran segala rupa atuh anjeun teh. Ini asa jeung ngeriweuhan. Ya Rasulullah wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Pan anjeun mah geus menang tiket atuh. Dosamu yang sudah lalu dihapuskan oleh Allah, wa ma ta'akhkhar, dan Allah sudah menjaga dirimu untuk tidak berbuat dosa di masa yang akan datang. Tos dijamin Rasul mah. Lain urang kumaha ieu? Dosa anu baheula cantang teu kehapus, dosa anu bakal datang cantang tuh bisa kajaga. Tapi Rasulullah mah dosa yang lalu sudah dipastikan dihapus dan yang akan datang dijaga. Saur Aisyah, Rasul naha make jeung kikian sagala rupa. Jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala afala uhibbu an akuna 'abdan syakura. Kata Rasulullah, tidakkah aku boleh menjadi hamba yang bersyukur? Jawaban Rasul nu ieu menunjukkan ketika seorang manusia sudah menemukan inner peace, bahasana negara ya telah menemukan kedamaian dalam jiwanya, telah menemukan tujuan dia hidup, telah menemukan untuk apa dia ada di alam semesta ini, maka orang-orang yang seperti ini akan mendapatkan unconditional happy, mendapatkan kebahagiaan yang tidak terbatas. Syaratnya ketika dia sudah menemukan the meaning of life. Orang cobaan bahasin. Okay. Now are the meaning of life teh? Meaning of life. Apa itu? Now the meaning of life teh? Ini mah asli sepidol. Sepi. Cobian ieu. Loh. Disesuaikan? Masya Allah. Wadah ieu. Maknya tak katingali. Katingal teu?
saha tulisan the meaning of life. Ketika seseorang sudah menemukan arti kenapa dia hidup, untuk apa dia hidup, kemana dia harus mengarahkan kehidupannya, maka apapun yang dia dapatkan pasti akan dalam keadaan yang bahagia. Pertanyaannya, pernahkah kita bertanya kepada diri kita, kepada hati kita, ari urang teh rek naon di alam semesta ieu teh? Santri pernah bertanya sama diri Anda, untuk apa Anda hidup? Untuk apa hidup coba? The meaning of life. Ibu-ibu, apa tugas ibu-ibu? Ketika seseorang sudah mengerti apa tugasnya, kemana arah tujuannya, maka dipastikan dia akan mendapatkan kejelasan. Di payun aya angkot, jurusan mana? Oh, seueur. Hiji di antawisna Gunung Bentangnya aya. Upami naik angkot eta bade ka mana? Ka mana? Ka Gunung Bentang atuh cenah namanya rek ka Tagog Apu. Kira-kira kalau kemudian tidak jelas tujuannya, naik angkot nu mana wae, nepi moal ka tempat nu dituju. Nah, hampet moal atau jelas kemana tujuannya. Tujuannya tidak jelas, alat yang digunakan untuk mencapai tujuannya pun juga tidak jelas. Nah, Rasul itu ketika beliau ditanya, Rasul, naha bet nepikeun kasih gakieu ibadah anjeun teh? Kata Rasulullah, karena aku tahu untuk apa Allah menciptakan aku, karena aku tahu apa tujuan Allah menciptakan aku sekarang, dan karena aku tahu apa tugasku hari ini. Kata Rasulullah, afala akuna abdan syakura. Tujuanku satu, ingin menjadi hamba yang bersyukur. Tugasku satu, mengantarkan diri senantiasa bersyukur. Dan yang ketiga, kalau kemudian sudah jelas tugas, sudah jelas tujuan, maka dipastikan hidup aku pasti akan bahagia. Makanya kapungkur menuju zaman Nazi, uningan Nazi. Zaman saja Nazi teh. Kang Iber, Nazi, perang Nazi ini perang Nazi. Nazi di mana? Jerman. Ada orang-orang sebelum mereka dibunuh sudah mati duluan. Kenapa sudah mati duluan? Karena yang ada di jiwa mereka rasa khawatir, rasa takut, rasa keeng. Pertanyaannya, adakah orang yang mati karena kekhawatiran? Adakah orang yang mati karena ketakutan? Ayat teh. Contoh, nalika aya jalmi kakerem dina lift. Ayeuna pernah ngalaman? Hoyong nyobian? Wah, tong ngalaman. Sim Goreng pernah 2 kali kakerem dina lift. Nu kahiji mah nyalira. Saya batur, nu kadua rombongan ngabring ke Jakarta, datang ke kantor Kementerian Naon di Payun Hilap deui, sangarencangan ngabring. Pas lebet kana lift, pinuh liftna, pas naik ka luhur, tiba-tiba pert eureun liftna. Lampunya mati. Kira-kira penghuni lift bakal kumaha? Panik. Mungkin tidak. Orang yang dalam lift itu kemudian mati bukan karena liftnya sebetulnya, tapi karena kekhawatiran yang dia dapatkan, ketakutan yang dia rasakan, akhirnya kemudian sesak dan lain-lain. Mungkin begitu? Mungkin. Bahkan ternyata banyak orang yang di zaman Nazi ini disebutkan mereka justru mati sebelum kena tembak. Geus keung, geus hariwang, geus melang dan lain-lain. Makanya dalam ilmu psikologi yang disebut dengan psikosomatis. Psikosomatis itu penyakit kejiwaan yang efeknya ke fisik. Sok cobian,
Di dia santri sana mina leto kasih leto nganggo ciput kakerem nalif nyalira lampuna parem liftna teu hurung deui. Kira-kira mungkin kesangan patarosana lamun kesangan lompatan nah bet kesangan eungap dibekem gitu. Ternyata banyak orang yang kemudian mengalami sesak, mengalami capek bukan karena kondisinya, tapi karena mental dan jiwanya. Dan ini yang kemudian mengantarkan banyak masalah. Simkuring ngobrol sareng penyintas COVID. Jadi yang mendapat sahur aranjeunna kami punya gelar LC. Apa LC? Lulusan COVID. Kata mereka, penyakit yang paling besar yang kami rasakan itu bukan karena COVID-nya sebetulnya, karena kekhawatiran, ketakutan, rasa keungna nu eta. Ketika mendengar COVID, orang menyebutkan pimauteun, eungapna luar biasa, sesekna luar biasa, diisolasi, temenang di baturan dan lain-lain. Yang ada adalah kekhawatiran yang besar. Nah, zaman Nazi ada orang-orang yang begitu. Dan ternyata ada kelompok manusia yang dia bertahan hidup, tidak mati. Ketika pas ditanyakan, kenapa engkau masih bertahan hidup? Jawabannya, karena saya tahu dengan pasti apa tujuan saya hidup, kemana saya melangkah, dan apa arti penting saya hadir di alam semesta ini. Lamun jalmi tos apal tujuanna siga kumaha, dia akan kemudian tahu harus apa dan bagaimana. Kira-kira santri di Baitur Rahman jelas apa tujuannya? Naon? Menghafal Quran. Punten. Kalau ada santri yang kemudian ngapalkeun teu, dihudangkeun hese, diajak digawe alim. Mun pas aya dahareun panggeulana. Aya nu gitu-gitu. Kalau ada santri yang begini, maka jawabannya satu. Ngan hiji jawabannya teh, dia tidak tahu apa tujuan dia masantren di dia. Lamun apa mah, punten biasa payakeun. Lamun apa mah bakal istiqomah ngapalkeunana, bakal puguh apa yang dia lakukan. Dan Rasul tahu betul kenapa dia harus seperti itu. Afala akuna abdan syakur. Kalau orang sudah tahu apa tujuan hidupnya, maka dia akan memaksimalkan apapun yang dia ikhtiarkan untuk mencapai tujuan yang dimaksud. Santri ngapalkeun Quran tunduh teu? Tunduh. Aya santri ngapalkeun Quran tunduhnya hese hafalnya. Aya ngalaman gitu? Aya. Kira-kira rek mundur teratur, mengibarkan bendera putih, mengibarkan angkat tangan dan bilang saya menyerah, atau kemudian saya akan berjuangkan. Anu mana? Yakin berjuangkan. Kalau yakin diperjuangkan, itu artinya dia tahu apa tujuan jadi santri. Ibu-ibu, kalau ibu-ibu tahu apa tujuan, peran penting seorang ibu, ketika ibu melihat anak ibu yang pika resepeun, kira-kira bu, rek diciwit, rek diusapan. Lama murang kali kita, aduh, ngagodana luar biasa. Kira-kira rek molotot atau rek seri? Sal guru simkuring, kalau perempuan ini tahu apa tujuan, apa tugas jadi seorang ibu, maka dipastikan dia akan mengurangi molototna, bakal ngalobaan seri. Ibu-ibu, bukankah penyesalan yang terbesar yang ibu-ibu lakukan itu biasanya lamun geus nyarekan, tuluy budakna ceurik, tuluy abus ka kamar, tuluy sare eurih-euriheun, ibu biasanya ke kamar munang kali eta teu? Ka kamar bae naon?
Rata-rata ibu-ibu rek musapan. Ari tadi diciwit, ari pas geus ceurik diusapan. Nepikeun ka pas palebah. Beunta budak teh aya naon mah? Kira-kira ibu rek kejapu naon? Henteu naon. Gengsi bade menta hampura. Maka yang paling penting ketika kita tahu apa tujuan kita hidup, maka semuanya akan menjadi clear, akan menjadi beres. Nah, kantun ditaroskeun ka urang sadayana, sudahkah kita tahu apa tujuan hidup kita? Patarosanana, betulkah tujuan Allah menciptakan kita ini agar menjadi hamba yang bersyukur? Betul tuh? Taroskeun. Kalau betul Allah menciptakan kita agar kita menjadi hamba yang bersyukur, maka maksimalkan syukur itu. Tapi lamun cek urang santek itu, maka cari jawabannya sampai kita menemukan, oh iya, ini tujuan Allah menciptakan kita. Memang sebenarnya tujuan Allah mah, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tapi juga tidak sedikit ayat yang menjelaskan, afala akuna abdan syakura, tetapi la'alakum tashkurun, agar kita menjadi hamba-hamba yang bersyukur. Maka syukur ini satu di antara tujuan Allah menciptakan kita. Kalau Allah menciptakan kita agar kita menjadi hamba yang bersyukur, lantas apa yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita? Bapak Ibu, kedah kumaha tuh? Lamun tos kitu. Dan pertanyaan yang kedua, susahkah menghadirkan rasa syukur di kehidupan kita? Gampil hese. Hese gampil? Hese. Buktina hese, Rasulku anjeun kedah nyungkeun tulung ka Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa yang sudah pada maklum, pada hafal, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Kalau kemudian bersyukur ini pekerjaan yang mudah, Rasulullah tidak akan minta tolong sama Allah. Tapi tapi doana, Allahumma a'inni, ya Allah tolonglah saya. Lamun minta tulung nuduhkeun berat atau enteng pagaweanana. Berat. Jadi dia aya nu kantos pangnyandakeun anu. Ini menunjukkan dia bisa atau tidak bisa biasanya. Namun bisa mah kesorangan we. Karena susahnya pekerjaan bersyukur ini, maka Rasul sendiri pun juga minta tolong kepada Allah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Karena susah, akhirnya minta tolong sama Allah Subhanahu wa taala. Kalau buat cobian ditaroskeun kana raga urang, kana hate urang sadayana, betulkah susah bersyukur itu? Kemudian yang kedua, biasanya kita itu mensyukuri untuk hal yang seperti apa biasanya? Biasanya di urang mah syukur teh kepada hal-hal yang besar, kepada hal yang kemudian wah nembe syukur. Aya teh di dieu syukuran dina hal yang kecil. Biasanya makan lamun aya syukuran identiknya dengan kenikmatan yang besar. Kita itu sebetulnya sering minta sama Allah nikmat-nikmat yang besar, tapi kita lupa kalau nikmat yang terbesar itu sudah Allah berikan pada kita. Simkuring, kaemutan ke guru simkuring, engkau baru akan merasakan nikmatnya bernafas ketika paling parah selang ventilator menempel di hidungmu. Simkuring, tong boboraah aya selang ventilator dibere mepeg siga kieu wae ge asa ungap. Nangkarak bade kulem hese ngarenghap menyadek diuk sarena asa teungeuna tak ngigir mepeg sarua rek nangkuban komo eta teh nembe pas mepeg nembe ngan sakitu komo deui lamun dipasangan ventilator. Luar biasa. Kita itu sering minta sama Allah, ya Allah berikan aku nikmat yang banyak, padahal nikmat yang besar itu sudah Allah kasih free sama kita, gratis, tanpa harus bayar. Tapi terkadang kita lupa bahwa bernafas itu nikmat yang besar.
nembe ngarenghap teh tadi oke yakin kayak ngarenghap deui. Kata guru saya, nafas itu ada 3. 1, nafas yang tadi yang sudah kita lewati dan jarang kita syukuri. Yang kedua, nafas sekarang yang kita akan coba. Sok cobian ngarenghap ayeuna. Hitungan 3, tarik, keluarkan 3. 1, 2, 3 tarik, keluarkan 3, 1, 2, 3. Cing api ngaluarkeunana atuh. Tarik tina pangambung, keluarkan perut. Dan nafas perut itu sebetulnya ketika yang kembang kempisnya bukan dada, tapi perut. Makanya sebut nafas perut. Kumaha carana? Pas narik nafas, perutnya kembung, buka. Ketika pas mengeluarkan nafas dari mulut, perutnya kemudian kempes. Kajaba perutnya atas baruleud. Eta mah da hese ngabedakeunana. Kalau kemudian lihat bagaimana bayi tidur, sok cobian tinggal orok nu bobo. Nu naik turun nanti dadana atau patuangan? Patuangan. Itu nafas yang natural. Nafas yang melegakan sebetulnya. Dan kita kemudian lupa bahwa nafas itu sudah Allah kasih sejak lahir pada kita dan tidak dihentikan kecuali selesai hidup kita. Dan yang ketiga, nafas yang Allah berikan nanti kita bisa menarik nafas tapi kemudian tidak bisa mengembuskannya lagi. Iraha. Tiasa ngarenghap tapi geus teu ngaluarkeun deui iraha tah. Sakaratul maut. Nyobian bade. Iraha. Aduh, iraha cenanya. Kita sering lupa bahwa nikmat itu banyak luar biasa Allah berikan sama kita. Nganu hesena di urang, tak iya. Nyukurkeun anu aya, urang mah lain nyukurkeun anu aya tapi ngaeuweuhkeun nu aya. Akhirna nu aya eueuh. Nu aya geus bogo eueuhna, nu eueuh geus bogo eueuhna. Ngopi naon eta? Waffle. Colang, coba nya. Mun aya cokolatosna dianclomkeun haneut. Aya teu cokolatosna? Teu aya. Eta waffle nu dianclomkeun teu kabayang kumaha nikmatna. Kita sering menghilangkan nikmat-nikmat itu. Padahal kalau orang tahu tujuan dia hidup, maka dia akan kemudian memposisikan dirinya seperti apa Allah menciptakan kita. Karena itu Imam Raghib Al-Asfahani menjelaskan makna syukur itu adalah asyukru tasawwuru ni'mati wa idharuha wa yudaduhul kufru wa huwa nisyanu ni'mati wa satruha. Syukur itu mengingat nikmat dan menampakkannya. Emut bahwa nikmat ini datang dari Allah. Kemudian ditampakkan, dilahirkan, dizahirkan. Di Al-Quran, fa'amma bini'amati rabbika fahadis. Maka munculkanlah, buktikanlah kalau kita betul merasa nikmat itu Allah yang menghadiahkannya. Dan sebaliknya adalah kufur, melupakan nikmat dan menutupinya. Lamun cek bahasa ibu mak sok ngaleungit. Bukankah dosa yang besar untuk seorang perempuan ketika dia tidak mensyukuri nikmat yang diberikan oleh suaminya? Aya paribasa, iraha teuing cenah ngabalanjaan. Iraha teuing ngajak jalan-jalan, sia wae. Padahal perempuan itu mendapatkan gelar status istri karena ada suaminya. Damun usaha laki nama tuh, lamun teu janda jomblo. Sakapung sok hese. Kumaha cobian etang ukur. Kalau hari ini saja dalam pikiran kita, dalam hati kita geus bingung lamun ditaroskeun nikmat besar apa yang Allah berikan pada kita dan kita berpikir panjang, maka otot-otot syukurnya belum terlatih. Nepikeun ka mikirkeun nikmat lagi lila mikirna. Naonnya? Sok, lamun taroskeun
Sebutkan 3 nikmat terbesar yang Allah berikan pada antum hari ini. Hiji. Sempat. 2. Antum siapa namanya? Ryan. Kasep budak teh serina gitu tinggal. Kira-kira senyum nikmat bukan? Nikmat. Tuh, pohonnya. Ku bisa seri bae ge nikmat. Patarosanana pun Bapak Ibu upami anu setruk tiasa seri. Tiasa ngan sesah kanggo nembongkeunana. Senyum lagi na? Masya Allah. Luar biasa. 10 tahun ke depan lamun seuri ieu murangkali aya ahwat klepek. Tinggal luar biasa. Ini yang disebut dengan wajah Korea hati Mekah. Tenang netizen, ari dipuji teh. Sok nikmat naon? Nikmat Islam. Iman, amal. Nikmat apa, Mar? Nikmat makan. Iya nikmat makan oge, sok nikmat naon? Minum. Bernafas. Nikmat sehat. Harian. Oh bisa kajian, nikmat. Nikmat cali. Ngicep. Ngambek. Ngadangu. Berjalan. Hah? Mie ayam. Dan lebih itu? Hah? Oh melihat, jual mie ayam jauh-jauh. Tidak melihat karena mie ayam. Terus tidur. Belajar. Orang coba ya ukur sok. Menguap. Wah, nikmat eta ge. Sok dan deui. Wah, Masya Allah, Habib. Antum apa? Nikmat kenyang. Merasa ngangse. Tiris. Tuh, tiris oke, nikmat. Terus bersin. Antum? Tidak punya kenikmatan? Hah? Cinta. Masya Allah, nikmat cinta. Nah maksudnya ya. Gagara, oh ini nikmat. Makanya dalam Al-Quran, wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha, mau bisa kahitung nikmatnya. Tapi kalau kemudian diri kita ditaruh nikmat apa yang Allah berikan kepadamu dan kita jawab, maka tubuh kita pun merespon yang sama. Hormon bahagianya akan hilang dan kita tidak akan mendapatkan unconditional happy. Mual aya bahagia yang tanpa batas itu. Sebab mikir ke nikmatnya kalau lila mikirnya teh. Dalam pikiran kita disebut nikmat itu punya uang yang banyak, punya makanan yang banyak, punya rumah yang mewah. Saya pernah bertemu dengan seorang yang Allah takdirkan rumahnya besar, kendaraannya mewah, hiji wakos naroskeun. Cenah nuju repot ayeuna teh. Saya bingung, repot apanya, Kang? Repotnya kesehatan. Rumahnya besar di komplek perumahan yang mewah. Rumahnya teruslah saya luar biasa. Tapi kata beliau, hari ini saya kalau tidur harus menggunakan dipan. Dipan itu dipan kayu. Tetiasa nganggo spring bedan. Simpul rumahnya rumah alus 3 kieu teu boga spring bed. Betul. Dia jawab, hari ini saya kalau mau tidur harus terlentang di atas papan yang keras. Karena di tulang punggung saya ada satu urat saraf yang kalau kemudian saya tidur tempat yang empuk, maka posisi tulangnya akan kembali melengkung. Maka kata dokter, sepanjang belum sembuh, maka saya harus tidur di atas tempat yang kasar, keras. Kira-kira bobo nikmat
Ah, nikmat pisan. Kira-kira santri bobona kah di mana? Spring bed? Henteu. Na karpet? Oke. Na spring bed? Oke. Na kasur? Dicai? Oke. Nya pada aya pengalaman santri, nah lihat teuing cenah ieu, kaca ieu teh. Bari cingong gua bae nunutan we. Kana jam 3:30 hudangna jam 3 tak teu tunduh kumaha atuh. Tunduh keneh cenah. Maka banyak kenikmatan yang perlu kita hadirkan. Makanya kata Raghib Al-Asfahani, Ar-Raghib Al-Asfahani dalam Mu'jam Mufradat Al-Fadhil Quran, beliau memberikan penjelasan tentang syakara, bersyukur. Asal penggunaan kata syakara ditujukan pada hewan yang apa? Yang dia ya tulisannya di yang apa? Hewan yang gemuk. Kenapa gemuk? Disebabkan asupan makanannya. Jadi ketika hewan itu makan makanan kemudian jadi gemuk, itu disebut dengan syakara, sabab aya buktina. Maka berbahagialah orang-orang yang tubuhnya besar. Maka dia adalah orang-orang yang bersyukur. Nu jadi patarasan mah ieu nu laleutik dikamanakeun rezekina ieu teh. Dipikeun ka mana? Diabuskeun, dikabarkeun, nu badag mah aya buktina tah ieu. Bukti syukur abdi ka Allah tah buktina aya, dareun aya, sagala rupa aya. Nu leutik teu dikamanakeun dareunana. Kalau kemudian melihat menurut bahasa, maka syukur pada makna asalnya menampakkan, nembongkeun, ngabuktikeun. Kata syakara juga ditunjukkan pada mata yang penuh air mata. Maka makna syukur adalah mengingat penuh sang pemberi nikmat. Makanya banyak kenikmatan yang Allah berikan pada kita. Ketika kita merasakan nikmat itu hadir, minimal ucapkanlah kalimat Alhamdulillah. Gugah bobo. Nikmat? Nikmat. Apa yang dibaca? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin patarosanana. Sudahkah memenuhi standar yang disampaikan oleh Raghib Al-Asfahani? Kata beliau, syukurnya harus penuh, harus full, dengan cara mengingat bahwa nikmat ini asli datang dari Allah Subhanahu wa taala. Cobian santri, pas maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur, sambil menikmati nikmat hidup lagi atau bari jeung gagaro atau bari jeung meunekeun sarung atau bari jeung gegetret? Ibu-ibu maca hamdalah kumaha? Pak? Survei ka ibu-ibunya cenah Ustaz. Maca doa eta teh bari jeung uyup ayap, neangan beungkeut buuk. Tuh, pan iya cek ibu-ibu da ieu ge. Geus meunang can tamat maca mah teh bari jeung meunekeun buuk. Ahyana ba'dama amatana wa ilahi nusyur. Bari jeung leumpang mah mun para bapak meunekeun sarung, nyingsatkeun kolor dan lain-lain. Bari maca hamdalahna teh. Cobian para santri, pas gugah engke subuh, sebelum mengucapkan kalimat itu duduk dulu sebentar. Rek naon? Ngarenghap heula. Lamun renghapna dibikeun deui hirup. Lamun ngarenghap seueuh berarti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bukankah ada orang-orang yang Allah wafatkan ketika tidur? Teu hudang-hudang deui. Kumaha cobian pas gua calik heula ngarenghap. Alhamdulillah ya Allah, geuningan dibere deui hirup abdi teh. Maka ketika baca alhamdulillahnya pun juga sepenuh hati, sepenuh rasa. Alhamdulillahilladzi ahyana Gusti nuhun. Geus dihirupkeun deui. Ba'dama amatana, setelah Engkau wafatkan kami, wa ilaihin nusyur. Dan betul wahai Allah, kami akan kembali kepadamu. Maka pertanyaan besarnya,
Kalau kita dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan kembali kepada Allah, maka bekal apa yang kita persiapkan di hari itu? Jantan pas maca eta teh mikir, poe ayeuna urang rek migawe kahadian naon? Wa ilaihin nusyur, da bakal balik ka Allah. Tapi kalau kemudian pas bangun tidur saja sudah punya rencana yang buruk-buruk, wala leungit eta mah wa ilaihin nusyurna teh. Sesudah makan, apa yang dibaca? Alhamdulillahilladzi at'amana wasaqana wa ja'alana. Kita kemudian mengucapkan hamdalah kepada Allah. Alhamdulillah, nuhun Gusti, nuhun bisa. Kalau orang kemudian sudah mengisi tangki emosinya dengan grateful, cek bahasa Azgimah, sepenuh rasa syukur, maka tidak ada kesempatan untuk kemudian kufur. Lamun jalma hirupna geus dipinuhan ku rasa berterima kasih, maka tidak ada keinginan untuk mengeluh. Da pinuh ku rasa syukur. Siga ibu-ibu, lamun di jalan penak jeung hiji ibu-ibu, tiungna koneng, bajuna beureum, rokna hejo, sapatuna ungu, kantongna beureum. Kira-kira rek di komentaran moal. Tong bara ibu-ibu pamuda we calik kitu dinten Minggu teh aya nu ngawas ka dieu dinten Ahad gayana siga kitu tiung koneng baju beureum rok hejo kantong pink sapatu ungu kira-kira rek komentaran naon cager sugan pan kitu di urang mah maka hadirkan rasa syukur kumaha carana hadirkan kebahagiaan kumaha carana? Hadirkan terima kasih. Kumaha carana? Ya Allah, kalau kemudian orang ini sakit, sembuhkan dia, wahai Allah. Di urang mah lain kitu justru. Nu aya teh kalaka kumaha? Ngaledek, kalaka ngahinakeun. Aya ku cager jelema ka pangajian siga kieu patut ngerakeun pisan. Ih aing mah jelema saha ieu teh. Ternyata otak kita itu sebetulnya hebat. Hebatnya apa? Ketika sudah mengait satu keburukan, maka dia akan merecall, akan mencari ulang keburukan yang lain. Betul, seorang ahli terapi, kebaikan dan keburukan itu seperti teflon. Lamun kebaikan masih gak teflon, gancang eueuhna, lamun kagorengan mah narapna gancang. Sok kira, ibu-ibu, simeng teman saya ibu-ibu. Ibu-ibu di Canak Pasar Baru ku bapak. Geus dipangmeulikeun gamis 4 setel. Kos kaki 2 losin. Anduk sakodi. Naon ibu? Kudung 2 losin. Atau teh ibu-ibu? Atau cek bapak, boleh batuing. Pandagang kan Pak, pangmeulikeun oge. Dipangmeserkeun sagala pangabutuh ibu di Pasar Baru teh sagala rupi dipangmeserkeun. Angkatna ka ditu naik motor. Teh kungsi lami ibu jeung bapak mami kocok beres balanja teh, mami kocok. Beres mami kocok, bapak keluar dah hareuda. Di hareup teh pas pisan aya motor bapak. Motor urang ngan di dieu poho. Jo langsung inget balik langsung. Enak kunci plenyeng we. Ibu di tempat mie kocok keneh. Kira-kira Bu, rek ambek rek atau? Nah, ambet ambek. Apa harus dibalanjaan? Tapi ibu cobian siap-siap. Ketika ibu ditinggalkan di Pasar Baru, maka memori yang muncul itu bukan yang baik-baik. Tebalik ditinggalkan, das pohoan si eta mah, das aki-aki, tuluy. Yang ada bukan kebaikan, tapi keburukan yang hadir. Siga orang, lamun di jalan tepang hijing ijami yang kita hadirkan adalah keluh kesah, cacian dan lain-lain, maka tidak ada rasa terima kasih. Numawi, saguru simkuring, kalau hidupmu ingin bahagia, setiap bertemu dengan siapapun, sampaikan doa sepenuh cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau orang paham dengan doa itu, dirawu. Nah, dirawu sagala. Assalamualaikum. Mudah-mudahan
keselamatan. Warahmatullah, rahmat dan kasih sayang Allah. Wabarakatuhu, dan keberkahannya Allah limpah curahkan kepadamu. Kira-kira rek dirawu moal gitu. Dari orang mah tong boboraa paham nak maca na geus teu bener. Kira-kira mun tepang assalamualaikum atau assalamualaikum. Dan ternyata apa yang kita sampaikan akan dijawab sebanding dengan apa yang kita sampaikan. Lamun ayeuna simkuring ngucapkeun salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab. Hiji, dua. Assalamualaikum. Gitu kan jawabannya, sarua. Lamun imam ayeuna waladhdallin. Lamun waladhdallin. Nah siga kitu jawaban mah. Padahal itu doa kebaikan. Kata guru saya, ketika engkau melihat siapapun doakan dengan sepenuh kebaikan. Meskipun itu jauh, sampaikan doa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah selamat Pak, cing cahat, cing jagjak. Di jalan, aya ibu-ibu manggul karu. Entong kieu eta ibu-ibunya asa teu mikir awewe cing manggul karung sagala balik bisa ngomong cilaka. Labuh deh tuh nya cek aing oge. Lain ngadoakeun. Duh ya Allah, eta ibu-ibu manggul karung berenang jang budakna jang usaha itu hayang menang rezeki. Kalau orang kemudian hidupnya seperti itu, maka dalam pikiran dalam rasanya tidak ada kesempatan untuk mencaci maki. Yang ada adalah menghadirkan rasa bersyukur. Di urang mah hese gitu teh. Nu aya teh kalaka ngaji jeleh wae. Lain kedua ngadoakeun. Kaundangan, Bapak Ibu kaundangan, teras sanguna CF rek ngomentara naon. Coba di gedung sangu beak piring eueuh. Kira-kira kumaha Ibu komentarna? Hanas di gedung. Sigan heueuh we duit loba nyawa di gedung. Sangu beak piring eueuh ngenakeun pisan. Maka yang ada adalah langsung dicantolkan dengan keburukan-keburukan yang lain. Tapi hadirkan doa kebaikan. Ya Allah, mudah-mudahan cing aya rezekina ieu hajat teh. Kalaupun tidak ada rezekinya, jaga ya Allah orang-orang untuk tidak mencemoohkannya. Kira-kira lamun hidup geus kitu, enteng? Budak. Jadi aya santri, hese hudang, kira-kira dikumahakeun. Balik bisa nih jelema teh ieu. Ari sare kebluk. Pas palebaya dahareun panggeulana, digawe pang hesena, pika sebeleun. Doa eta teh. Maka sepanjang hidupmu kau akan berteman dengan orang yang pika sebeleun. Lamun aya budak nu hese hudang, hudangkeun dengan sepenuh doa. Gara gugah. Gusti cing sehat ieu budak. Cing bunga, Gusti cing bageur. Budakkeun deui enggal gugah. Tahan emosi, tarik nafas. Ya Allah, cing sadarkeun ieu budak teh tong gede ambok. Udah gede ambok mah aing we cenah. Dikumahakeun kira-kira. Tong kumaha sia yang mana tong kitu. Doakeun nu bener. Bisa jadi teman-teman kita seperti itu. Doa ti urang keneh eta teh. Maka hadirkan sepenuh rasa syukur sama Allah. Terima kasih, wahai Allah, terima kasih. Menikmati makanan saja hadirkan rasa syukur. Ayeuna ya wafer, oh ya Allah, wafer. Nikmat luar biasa ya Allah. Nuhun pisan. Dibayangkeun saha nu ngadamelna, saha nu merosesna, sabaraha jalmi anu ngadamel di pabrikna. Berapa banyak orang yang memanggul dus-dus wafer ieu ka toko. Sabaraha jalmi nu ngadagangkeun ieu waferna dan lain-lain. Kira-kira yang hadir bahagia, kesel? Bahagia. Ini yang disebut dengan unconditional happy, bahagia yang tanpa batas.
Makanya dalam sebuah hadis, man lam yashkur al-qalil lam yashkur al-kathir. Sebetulnya syukur itu dimulai dari yang sedikit, yang kecil. Kalau orang kemudian sudah bisa bersyukur dengan yang sedikit, maka insya Allah dia akan bersyukur dengan yang besar. Tapi sebaliknya, ketika ada orang tidak bisa bersyukur dengan yang sedikit, nuletik wae, teu bersyukur komodai anu agung. Yang ada dihilangkan kenikmatan-kenikmatannya. Ibu-ibu bersyukur punya suami hari ini? Kumaha cara mensyukurina? Dinikmati. Kumaha cara menikmatina? Tatap wajahnya. Hadirkan sepenuh syukur, ya Allah. Nuhun sudah menghadirkan laki-laki hebat selama 20 tahun ini. Aduh. Dia sudah jadi imam terbaik untuk keluarga kami. Lamun cek hate teh, ulah imam ti mana horeng cenah, kadol nu aya. Balikeun doana, ya Allah, kalaupun hari ini dia belum soleh, solehkan dia, ya Allah. Bisa jadi ibu-ibu cara gaib berdegong teh kudu ibu sorangan. Apal ti mana? Saya mempraktekkan sendiri. Hiji waktos ngempel jeung pun anak tiluan. Simkuring langsung dina hate teh kieu. Pasti gerak hese macana, lila gerak. Dina hate teu dikedalkeun. Hese gerak, lila macana teh gerak. Di budak ieu. Da nya atuh dianterkeun ku Allah teh. Hese nya lila. Kira-kira lamun geus kitu dina pikiran simkuring kumaha? Nya cek urang ge hese. Dagong pisan, hese diajarna kitu. Tuluy nyantol. Tapi kalau kemudian diawali dengan kalimat, ya Allah, hari ini kami akan mengaji. Lancarkan bacaan kami, mudahkan bacaan kami. Diantarkeun ku Allah sagarupina. Simkuring nyobian pas mapah sareng pun anak dia mau ke masjid. Dia jalan, saya di belakang. Sepanjang jalan saya mendoakan anak saya. Tapi teu gorowokan. Ya Allah, sehatkeun pun anak, solehkeun poe ayeuna, lancarkeun ya Allah segala usahana, hatena dileuleuykeun ya Allah. Dan Allah mentakdirkan satu hari itu, alhamdulillah Gusti. Ternyata kita yang menghadirkannya. Makanya jangan pernah bermain-main dengan urusan hati. Diantarkeun ke Allah. Di kamar, di asrama. Cing si eta mah geura kerek sarena teh. Ngacai geura, gandeng geura. Sudah disimpan memori itu, maka Allah akan antarkan sesuai dengan sangkaan kita. Da kerek atuh kumaha carana? Ya Allah, meskipun kerek, biarkan saya nyenyak. Lamun abdi tibra, eta ge bakal tibra. Kerekkeun bae, ya Allah, anggap we harmonika, ya Allah. Atau anggap we konser ieu Mozart, musik klasik, krek wakakeun bae Gusti. Yang penting mah tibra bobona. Kalau menghadirkan syukur bakal begitu keadaan. Kata Rasulullah, man lam yashkur al-qalil lam yashkur al-katsir wa man lam yashkur an-nas lam yashkurullah. Dan cara ikhtiar kita untuk menghadirkan rasa berterima kasih itu, mulailah berterima kasih bukan kepada Allah tapi kepada manusia terlebih dahulu. Hal sederhana we, tinggal murang kali terima kasih ya Allah sudah menghadirkan anak-anak. Kang Iber ninggal santri di ya Allah, terima kasih kau sudah mendatangkan santri di masjid ini. Engkau makmurkan masjid ini. Santri ninggal Kang Iber, terima kasih ya Allah kau menghadirkan Kang Iber di hadapan kami yang siap sedia, pejuang 45, semangat pemuda Pancasila. Wah, luar biasa. Kan bahagia. Tapi lamun sabalikna, contoh Kang Iber mah contohnya. Kang Iber, santri kadaul kabehana, bedagong, hese daha, sedang wah. Diantarkeun. Santri ke sarwana, ih masih Kang Iber dekat ka hese pisan. Saling berhubungan, negatifnya maka semakin kuat keburukan yang ada. Tapi kalau sebaliknya, bakal beda rasanya. Wah ibu-ibu, engke euy ti dieu, mun pas kamu geus bobo, bapak teh kan wios.
bobo gigireunana ibu teh tuluy tangkep bapak. Sensor ditanggep ku ibu teh, teras carioskeun namana, ya Allah terima kasih sudah menghadirkan laki-laki hebat 20 tahun ini. Cekap sakitu punya entong ki ibu teh, bapak geus bobo, ibu gigireunana cicing. Kalau cepilna la ilaha illallah. Eta mah teu ngajak perang, apa-apa. Nah, mana naon segala kituan segala. Latihan, Pak. Bisi ge bapak sakaratul maut, mama teu bisa latihan enak keneh. Lain ditahlil, lain talqin, doakeun dengan doa yang baik. Maka apa yang sudah kita lakukan untuk menghadirkan rasa berterima kasih ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang kemudian sudah berterima kasih kepada manusia, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dalam kondisi dia mendapatkan musibat sekalipun, yang dia hadirkan adalah unconditional happy, kebahagiaan yang tanpa batas. Kira-kira mungkin tuh aya jalmi menang musibat tapi bersyukur. Pandi urang mah lamun syukuran teh menang kabunga. Tapi orang-orang yang seperti ini, orang-orang yang hebat luar biasa, menang musibat wae syukur. Nah, bersyukur kalau Subhanahu wa taala, dia melihat annahunaka masaibu a'dzamu minha. Yang paling minimal dia menyimpulkan kalau dia mendapatkan musibat hari ini, dia menyimpulkan di luar sana masih ada orang-orang yang mendapatkan musibat jauh lebih besar dari yang dia alami. Filosofi orang Sunda geningannya, cung orang Sunda di dia ya. Orang Sunda mah nepikeun ka geus maot lagi alhamdulillah. Aya jalma tabrakan. Tuluy ruksak motorna, pokna teh alhamdulillah. Teu nanaon jelemakeun bae motorna mah. Bisa kagentian deui. Motorna rusak, sukuna babad. Pokna teh alhamdulillah sukuna hungkul. Nu babad teh jeung beungeut-beungeutna. Saawak-awak luka alhamdulillah teu jeung beungeutna, kasamun jeung beungeutna karunya. Nepikeun ka geus eta jalma teh maot, Pak. Kira-kira kumaha? Gusti dikeresakeun nya eta jalmi maot, coba mun hirup da karunya. Nepikeun ka geus maot wae syukur orang Sunda. Coba hebat kumaha orang Sunda. Rasnya gitu. Buntung sukuna, alhamdulillah bisa hirup kene. Urusan buntung suku mah bisa diganti ku suku anu palsu. Geus buntung masih kene, alhamdulillah. Dan dia melihat annahunaka a'dzamu minha, di luar sana masih ada ujian yang jauh lebih besar. Yang kedua, wa anna masaibud dunya ahwanu min masaibid din. Dan dia melihat kalau dia mengalami musibat di alam dunia ini, dia menyimpulkan musibat dunia macan sabaraha lamun dibandingkan dengan musibat agama. Awak kering bisa nangan ubarna, tapi kalau kemudian hati kita sudah menjadi hati yang hasud, menjadi penuh dengan kedengkian, hese jang ubarana teh. Jadi kata para ulama, leuwih keneh enteng menang musibat dunia dibandingkan dengan musibat agama. Lamun suku nyeri mah bisa diubaran, tapi lamun suku geus embung ka masjid, kira-kira kudu kumaha cara ngubaranana. Yang ketiga, wa anna adzabad dunya ahwanu min adzabil akhirah. Dan dia menyimpulkan kalau kemudian hari ini diuji dengan musibat, mudah-mudahan musibat yang dialami di alam dunia ini sebagai ganti daripada harus diuji dan diberikan keburukan nanti di alam akhirat. Keun wios ayeuna we. Tapi tidak juga boleh kita berdoa sama Allah, Gusti heulakeun we ayeuna siksaan tongkekeun. Entong ada doa kitu mah. Tapi kalaupun pada hari ini mendapatkan yang tidak enak, maka simpulkanlah keun wios ayeuna daripada kudu engke di alam akhirat. Kemudian kenapa bersyukur? Sababun litakfiri sayyiatihi. Orang yang mendapatkan musibat dengan level tertinggi itu dia bersyukur. Kenapa bersyukur? Karena menjadi kifarat untuk
kesalahan dan dosanya. Di pasien musibat jadi penggugur dosa. Simkuring emut ti payun juta damang tabrakan motor dilayat ku guru simkuring sajeje. Beliau bilang mudah-mudahan jadi kiparat dosa. Teu ngadoakeun jeung cager. Pas gitu kan, Gusti nyaan merenang. Merenang nya saking kalebating dosana ieu suku teh akhirna kemudian harus dikieukeun carana. Sing sireumeuan soca peungpeureuman ka peungpeureuman ka peungpeureuman eta ka peungpeureuman socana ya Allah bating teh nya bating ngai nu geulis gana ngai nu geulis ku Allah teh pasien ka peungpeureuman saeutik pangamung mepeg bating ngambunu teu paruguh gitu. Kalau orang kemudian sudah seperti itu, kira-kira akan bahagia? Akan marah-marah? Akan bahagia. Apapun masalah yang dia dapatkan, itu menjadi kifarat dan penggugur dosa. Dan terakhir, warubbama li ziyadati hasanati, dan tidak sekedar menjadi penggugur dosa, tapi juga akan menambah pahala. Maka hal apa lagi yang kemudian tidak menjadikan orang ini bahagia? Menang kenikmatan, alhamdulillah, Gusti. Menangkan nikmatan, bersyukur, bahkan kemudian diberi musibat sekalipun dia menghadirkan rasa syukurnya kepada Allah. Mudah-mudahan jadi kifarat dosa. Cekap sakitu setengah 8. Mudah-mudahan apa yang sampaikan bisa mengantarkan hati ini memaksimalkan rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Rakaskeun ngadoa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bersyukur meskipun jumlahnya tidak banyak alias sedikit. Wa qalilum min ibadiyas syakur. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.